Eh, urang rek nyarita. Nyarita naon? Nyarita mimpi jeung geulis. Mimpi naon tah, Yan? Eta sareng jeung geulis teh nembe. Kumaha jero mimpina? Indah, Pak. Endah. Di jero mimpi teh. Tapi urang pan udah, urang pan jadi kesel. Oh, untung untung. Eh, berarti lain jodoh eta mah, Yan. Untung lain jurig. Macam tak betul je budak ni. Ya, urang nya nyarita. Emang teh? Nah, mimpi naon? Mimpi naon? Di kampung jeung awewe. Kumaha caritana? Eta urang peuting pas balik ke ronda. Panggil jeung awewe, ditinggali di IG teh geulis, pas ditinggali di hareupeun. Keur bolong. A few moments later. 2,000 years later. Assalamualaikum. Astagfirullah. Eh, tadi marana di teleponan nih teu araraktif teu nyaho di dieu. Nya teu apa ka suara babaturan sorangan? Hanya onam kudu direkam. Geus geus geus, repe repe repe. Ulah ngomong wae, abi arek carita ya. Cerita naon? Carita nu keur peuting, abi anu meunang duit loba. Naon keur peuting? Jadi urang peuting teh ieu mimpi ka imah si Megan, terus urang teh mimpi meunang duit 10 juta, eh pek teh pas geus hudang teh. Oh, duitna. Wah, ada lagu baru lagi. Nih nih. Kesian kesian eh. Hei. Hei, hei. Urang mah didengekeun ceritana. Abdian ah anu nyarita. Terus cerita naon? Abdi ayo abdi peuting mimpi papanggih minta tanda tangan artis. Padahal mah itu tanda tangan aki-aki. Abdian ah ayeuna nu anu nyarita. Nyarita naon eta sih? Mimpi naon deui? Eta pas peuting, urang teh pan balik uling di imah si Megan. Urang naik sepeda, pek di beukangeun aya awewe. Ari pek teh saha? Surti. Iya. Haha. You didn't have to cut me off.